Assalamualaikum dulur salembur baraya alam dunya. Sepetos biasa patepang deui sareng tata dan Nabi Haja anu baris ngalajengkeun dongeng Sunda anu judulna Sanggeus Halimun Peurai bagian kagenep. Mangga baraya wilujeng ngadangukeun. Langit ngahem-hem dihujaneun ti lohor keneh. Tapi tepi kameh asar acancur keneh bae. Melegmeg hideung pinuh ku kokotor. Angin ngagayuh ka magrib nyelesep kana jandela. Surat dikekeuweuk keneh ku Inu. Geus tamat sababaraha balikan tapi asa can percaya kana sakabeh eusina. Mun enggeus manghalaman di bentar gelap, kieu meureun pibasaheunana. Reuwas beh ditueun reuwas. Buukna dijenggut laun. Leungeunana geus sirah neleukeum kana meja. Un kongang mah hayang ngajerit maratan langit, ngoceak maratan jagat. Hayang lumpat kana mega anu ayeuna malegmeg hideung. Hayang nepikeun ka nyeri atina. Teu ngartieun mila teh, teu ngartieun atawa teu hayang ngarti. Saha atuh nu nepikeun ieu beja teh? Gong ti mana nu ngeungkeung nepikeun beja manehna kawin ka awi teh? Saha? Surat dibuka deui. Angger mangsina hideung. Angger tulisanna renyek cara tadi henteu robah. Surat nu panjang ngagebay. Kang Inu, tebih tina sangkaan, geuning nu ku abdi dipercanten teh bet kitu. Nu majar bade satya satuhu teh behna mah bet cidra. Inu ngalageday. Teu rumasa mila Kang Inu teh teu rumasa mi dua ati. Nyaan Kang Inu teh hayang ngajadikeun mila ratu dina rumah tangga jaga. Teu pisan-pisan Nung, teu pisan-pisan. Nah Kang Inu teh bet nikah ka awit. Naha pansor Kang Inu cenah nuju ku kumpul kanggo urang nikah jaga. Nah ayeuna bet janten kanu sanes. Naha Kang. Kop Inu nyabut rokok sabatang disesepkeun kana sela-sela bibirna. Cekes ngahurungkeun paneker, gur dipake nyeugeut rokok. Bul haseupna ngelun ka luhur. Ngarenghap narik napas panjang. Abdi teu kiat Kang Nu. Nahan ngagolakna rasa. Keur kokoleangan Kang Imran ngalamar ka emak. Abdi teu kiat Kang Inu. Ulah ngalepatkeun mila, ulah ngalepatkeun abdi. Bongan Kang Inu sakitu lamina henteu kantos mundut ka emak sareng ka apa. Emak aya hak ngalalangkungan Kang Inu. Bongan Kang Inu teu acan kedah saur. Kuprak. Leungeun Inu nepak meja tarik naker. Pek teuing rek kawin jeung sasaha ge pek. Tu kudu ngasongkeun alasan sarupa kitu. Teu kudu. Pruk sirahna ngudupruk kana luhur meja. Rokona dikepit ku leungeun kencana. Haseupna angger ngelun ka luhur. Leungeun katuhuna dipake ngarames surat dikeupeu pageuh. Ulah ngalepatkeun abdi, kenging disebatkeun abdi nampi panglamar Kang Ibran teh ukur panglumpatan Kang Inu. Pileleuyan Kang Inu urang silih duakeun wae abdi bade kawin 2 sasih deui. Kitu cek mila dina panuntungan suratna. Inu cengkat red kana potret mila nu dipajang dina luhureun meja diajarna. Imut manis nu kareueut nu jadi implengan beurang jeung peuting teh ngan semet dieu beunang di aku, beunang di piboga. Sakitu gampangna mila nyokot kaputusan, sakitu gampangna. Kawas babarina keur mindah-mindah ka asih teh tanpa hayang ngadenge heula pengakuan ti dirina. Potret dicekek, kuprak dialungkeun, peupeus deukeut suku ranjang. Salengkah Inu lempang ngadeuketan, jen ngajanteng deukeut potret. Encan bubuk, kakara beulah jadi 3, diteuteup. Rai imut mila basa munggaran patepung. Breh bibirna nu ipis ngalangkang dina ingetan. Berbei cipanona maseuhan pipi. Basa munggaran eta bibir ipis tadi enteupan ku tanda asih Inu keur mila. Peuting harita peuting nu duaan. Potret dipulung, diteuteub lapisan. Akang teh deudeuh ka mila teh. Sabulan ka tukang basa akang tas ti mila. Akang hayang bebeja ka mila yen akang teh kabelit ku tali. Akang kajiret. Bongan akang nyaho di kahadean budi. Bongan akang nyaah teuing ka indungna. Mun akang tega teu ngadenge kana kahoyong emak, akang ge moal ninggalkeun mila. Kaca nu beulah 3 lalaunan dilocot-locotkeun. Sok diteundeun dina kertas salambar.
kakara potretna kecekel, laun pisan potretna dikenyang. 2 bulan deui nu geulis teh jadi boga nulian. Akang teh geus teu ngampihan ngaran anjeun, hate anjeun geus teu hak. Red inu kana rokona, geus tepi kana gurat beureum diantep sina kaduruk. Tuluy dikekes kana asbak, sina ajur, sina rikes. Potret Mila diteuteup lila pisan. Sok potret teh diteundeun. Sakitu gampang na Mila mindahkeun ka Asih. Ditinggalkeun sabulan, pira sabulan. Betrobah sakitu robahna. Naha Mila teu nanyakeun heula nyanteuna ieu beja. Naha. Awewe teu satia, lir angin, luak leok ka manakah hayang. Breh tumpukan nu dipusti-pusti, tumpukan surat ti Mila nu ngajadikeun sumanget kana hirupna, nu nyababkeun hirupna teh hayang leuwih maju, hayang jadi jelema. Ayeuna geus taya gunana deui, rek pupulih ge nyaritakeun hal nu sabenerna. Kapan cek Mila dina suratna, manehna geus papacangan sarta 2 bulan deui bakal kawin. Naon hartina ngoromeo hak deungeun. Teu kiat cenah, teu kiat. Mun nya ge teu kiat naha teu nanyakeun heula. Pan reujeungan teh lain kakara sapoe 2 poe, tetela teu satia. Kapangaruhan ku beureum nyai na dunya. Kop kana kayu api, gur disundut. Kop surat teh dicokot nu pangluhurna, gur diduruk. Kayu api dipeclengkeun urutna, seuneu hurung ngabebela. Inu nungkup beungeut ku leungeun katuhuna. Basa karasa leungeunna kaheab ku panaseuneu, geuwat kertas diteundeun dina ubin. Bari dongko inu nyokot deui surat tina tumpukan, gur diduruk. Taya gunana diampihan, ukur matak nyuat-nyuat hate. Taya gunana dipika inget, dipika tineu ge geus lain anuna, geus lain eukeurna. Lambar demi lambar surat teh diduruk. Ayeuna mah teutepna antep kana gedurna seuneu nu ngaduruk surat. Hiji-hiji dileg-leg ku batara geni teh saeutik-saeutik. Bray kepat Mila dina sawangan basa dijajabkeun ka pesta kawinan. Harita kedaljang jirek nungguan, harita Mila kedaljang jirek satia. Naha geuning Mila teh teu satia. Naha geuning Mila sakitu gampilna mindahkeun ka Asih teh. Da Kang Inu mah hese. Ayeuna sakitu sabaraha bulan bareng jeung Awit can parang dibere nyaah. Ijid nu aya, Mila nyaan Kang Inu teh deudeuh ka Mila. Ti koro Inu asa beurateun pisan. Asa aya nu ngagantung ngahalangan elak-elakanana sanajan ukur hayang neureuy ciduh. Seuseut pisan. Potret nu dipusti-pusti teh lalaunan diasupkeun. Aya anu haneut ngecelakan pipina. Lalaki aing teh, cek hatena. Tapi naon hardina kalalakian ari nyang hareupan hal sarupa kieu mah. Asa dilunjak, asa ditincak hulu. Pepek balad bae kitu keur meresan jelema nu ngaran Imran teh Mila. Lucu, ubudakeun. Mahasiswa ngoroyok batur peda bebenena rek kawin. Pileleuyan Mila, cek hatena. Buk nu galing muntang teh ngalolep kalegdeg seuneu. Terus ayeuna panon nu sok mere nindat mi Asih teh mimiti ngaleungit. Terus irung nu mancrit, terus bibir anu munggaran mere rasa yen manehna teh manusa dewasa. Musna ayeuna mah musna. Potret tinggal tungtungna. Kelebeng dialungkeun, sina bareng jadi lebu jeung surat-surat nu satumpuk. Kosong. Asa kosong hatena teh. Jung nangtung. Karasa sukuna sing siremeun, kubrag bebetkeun maneh kana tempat sare. Sagala ingetan nu kungsi ngait dina hatena dicoba dipopohokeun. Sora nu keketrok. Inu ngajeten. Rek naon deui mangkeluk teh magrib keketrok. Den Inu. Sidik sora Mauti. Aya naon, Mak? Buka sakedap. Jung Inu cengkat. Bray mukakeun panto. Mauti ngajanteng, nyeh imut. Inu neuteub angger baeud, keheuleun asa diganggu. Tiasa teu nganter enden ka bidan, cek Mauti. Kunaon kitu, cek Inu ketus. Sigana mah bade babar, omong Mauti. Ena gerek mios abdi mah. Aritos kedah sareng saha. Doka da abdi mah sanes bapana. Prug panto ditutup. Sugal karasaku Inu ge eta caritaan teh sugal pisan.
Bongan lain wayah meta tulung teh. Keur hatena asa dibobojet col nu ngaganggu. Alatan si awit hubungan jeung Mila jadi ajur tutumpuran teh. Alatan si awit. Ayeuna menta dianter deui ka bidan. Nurus tunjung kena-kena aing bager. Kangeunahan nu boga dosana we, bodoh aing teh bodoh, tolol leuwih teu kebo. Kadenge ku inu sora nu ribut, teu hayang ilu biung kangeunahan. Kop kana jaket kulit nu pulas coklat, sup rokona disakuan. Kecelik indit, brug panto kamarna ditutup. Lebah lawang keluar inu dibetot leungeunna ku Mauti, reg ngarandeg, lila paheneng-heneng. Aden, teu hawatos ka istri nu teu daya tu upaya. Teu daya tu upaya sote ayeuna. Bareto teu cara keur karungrung ku pangajak setan. Saurang di dunya hayang ulah sina aya nu nyahoeun. Tapi nu kedal mah ukur sakecap, kitu ge teu mangrupa kalimah. Pokna ketus. Aden, di kamar aya nu ngagero ret inu ka awit nu nangtung disangkeh ku Maoyoh. Breh padu teuteup awit baeud. Wios Mauti, teu kedah menta tulung kanu alim abdi ge kiat. Cek awit tatag. Inu neuteup hatena nyereset. Mun eueuh si awit, Mila moal leupas, moal. Inu mundur, crot nyiduh, kecelik indit. Sangkana meureun aing rek karunya. Inu kukulutus dina hatena. Leumpang ngagedig teu ngaliuk deui. Paduli teuing rek salamet rek modar gelin anak aing ieu nu dijurukeunana. Nya ge kahutangan budi ku indungna. Ari popoharaan teh nyieun amal make heula. Leungeunna ngodok saku jaketna. Gedigna beuki gagah, beuki angger. Wios Mauti teu kedah minta tulung kanu alim. Cek awit bieu. Kadengieun sugan ku jejebirna caritaan aing bieu geurentesna. Ngarti yen manehna teh awewe nu pangdipiijidna. Disangkaan aing teh bogoh meureun, disangkaan aing daek nulungan teh pamrih meureun. Keheula. Ari Mila nu disangka awewe satia teh geuning kanyataanna mah beus sakitu gampangna narima pangajak ti nu sejen. Anak kitu mah kecap satia nu dikedalkeun ku awewe teh lir cai dina daun talus. Eunteup sabotaya nu ngendagkeun. Di mana tangkalna oyag caina milu nyurulung teu ninggalkeun urut. Cenah pedah manehna ngadenge kawin jeung awit. Cenah teu kuat, teu tatanya heula, kawas nu teu hayang maluruh kana kajadian naon nu saanyana. Hiji-hijina jalan pikeun yakinkeun isi surat teh, taya deui Iwati nanyakeun ka Yuyum. Tang tuku surat deui, tapi manaeun ari kudu balik mah. Kudu patepung, teu kaciptaeun ku inu kumaha bisana mepes seuneu nu ngagedur ngaduruk dadana. Rokok didudut sabatang, lenyun udud. Lengkahna anca terurusuhan. Antare salse. Pihujana nu tadi ngagenduk di langit betaya buktina. Taya hujan sakeslake peuting ieu teh. Najan teu dipapaesan ku bentang, langit teh kaitung cangra. Teuing ka mana manehna kudu ngajugjug. Ngan inget lamun meunang katunggara ulah cicing di imah. Kudu ka dieu ka alam nu lega bebas, nyeseup hawa seger. Nenjo alam nyata. Karasa yen diri teh teu satei kuku mun dibandingkeun jeung kakakuasaan pangeran. Teuing geus sabaraha pengkolan manehna leumpang, teuing geus sabaraha peuntasan anu dipake meuntas, ngan rokona nu tadi pinuh kari sababaraha batang deui. Lebah nu rada simpe inu ngambeun nu nyeleksek kana irungna. Kadenge aya lengkah-lengkah alon nu nuturkeun. Ret ngalieuh awewe. Nyalira bae, pokna. Awewe cek kirna. Awewe murah tukang ngajual kehormatan. Nah nya awewe murah tengan manehna wungkul. Ari nu daek digadabah lalaki kawas awit lain awewe murah. Ari awewe nu gampang mindah-mindahkeun cinta nu serah bongkokan kana dunya barana kawas Mila lain awewe murah. Kabeh ge murah ngan murahna beda. Pangmurahna mah Mila nu daek nukeran cinta kudunya. Tapi bisa jadi harga dirina mah mahal, ngan harga cintana murah. Inu. Tetela ayeuna mah nu ngageroan teh lalaki. Inu ngarandeg, ret ngaliuk. Nu geulis oge milu ngarandeg, sarua ngaliuk ka tukang. Bos, Cilaing. Inu kerung heraneun, teu sangka panggih di dinya.
tong lebah dieu teu pati gareulis. Obos ngaharewos. Inu mesem saliwat ke kahartieun ku manehna. Obos nyangka yen manehna rek ka tempat teu uni. Teu iraha beuki lalab rumah, cek Obos. Ti bubudake beuki lalab bakeur coel sambal. Nya ieu mah lalab ieu, lalab deui. Nah samuruk ilaing rek kitu nya. Alah sok sesantrianan, kos lain jeung konco wae. Demi Allah urang mah lain rek kitu euy. Pamajikan gede beuteung mah biasa, taya gawena, nerte. Obos ngabarakatak, leungeun Inu dibenyeng, duaan meuntas. Cekes Obos ngahurungkeun seuneu. Awewe nu tadi nuturkeun Inu ayeuna mah nangtung deui teu nuturkeun. Inu ngareret sakedeung. Geulisnya. Obos ngacungkeun indung leungeunna. Urang mah keur bingung puguh bos. Ngarti pamajikan geus gede beuteung naek kana hulu lah. Inu mesem, ayeuna kudu cacarita teh, nyaritakeun sabalakana naon nu jadi pipinding teh. Sina nyahoeun sadunya yen manehna kawin ka awi teh kawin bobohongan. Sugan ti sungut ka sungut bakal ngeungkeung deui goong. Sugan goong teh harus bakal tepi ka Garut. Si laing can nyaho cerita urang nu sabenerna, cek Inu. Obos ungguk-unggukan. Gembreng sora bel beca ngagembreng, lahar becana ngaliwat. Pangeusina awewe duaan, reat ngalaliuk. Urang percaya si laing mah bisa dibawa ngomong, cek Inu. Nya komo atuh da teu pireu, cek Obos. Inu ngagak-gak. Rek ngadongeng urang teh euy. Ngarah rada longsong. Langit di luhur poek, sari-sari pihujan nu tadi ngagayot teu katara. Saru ku poekna peuting. Di jalan nu sepi ukur loba jelema leumpang. Sakapeung aya nu sapasang-sapasang. Tapi Inu anteng ngadongeng nyaritakeun nu jadi kasumpeg hatena. Susuganan teu berat teuing. Disangka ku ente saya percaya, cawit jendilna ku ente. Ngabarakatak Obos seuri, basa Inu tamat cacarita. Batur nyerahoeun. Puguh we ngan lebah teu ditoel-toel acan mah. Nah ente teh bodo-bodo teuing. Lauk hayam geus nampe diantep. Sebel lauk hayam ge panyasaan batur mah. Alah kumaha we aya dagingan keneh mah hakan. Kudu kumaha urang teh bos. Panas euy. Panas ku si Mila teh. Nyeri hate ku awewe ubarna awewe deui. Neangan ganti si Mila. Nah gampang kitu ari mindah-mindah cinta. Allah kawas pujangga wae make nyaho dikecap cinta. Obos ngabarakatak. Lung ngalungkeun kuntung rokona. Geleser mobil bodas patutur-tutur jeung nu bulau ngaliwat miheulaan maranehna. Sieun euy rek megawe kitu teh, cek Inu. Si laing ngebanci batin kitu mah. Naon make aya banci batin sagala, Inu seuri. Banci mah di Jalan Merdeka, banci batin mah ente. Ari awit kumaha nya bos. Nah bodoh teh leuwih tikal de ente mah. Lauk hayam gerinyih rek diantep. Barakata Obos seuri deui. Da teu bogoh atuh bos. Astagfirullahaladzim. Gusti aya keneh geuning umat anjeun nu dingaranan lalaki nu kawas kalde teh ka widadari teu bogoh. Widadari urut dicabakan batur. Ari ente tara milu dicabakan batur. Ente ge urut batur, indung bapa ente ge nyarebakan bareto. Barakatak Inu seuri. Jalan nu sepi geus kaliwatan. Ayeuna mah jalan nu kacidaramena nu ditinca ku Inu teh. Ayeuna mah sehatkeun heula pikiran, yuk ngilu jeung saya. Dibere nu bersih ku saya, teu butuheun duit manehna mah, ngan resep pegadang jeung butuh kasih wungkul. Moal dosa kitu bos. Lalaki si laing teh lalaki, sanajan aya emansipasi ge cadu teuing kudu pondok harapan lantaran awewe mah. Tong hayang ditalukeun ku awewe. Lalaki si laing teh lalaki. Beuting beuki poek, lengkah Inu ajeg. Lalaki. Manehna teh lalaki. Sajatining lalaki teu meunang kumeok dibintih ku bikang. Enya lalaki aing teh lalaki gerentesna ka angin peuting nu tiis. Cak baraya duwi ka dieu heula dongeng Sunda anu judulna Sanggeus Halimun Peurai
bagian kagenep. Insyaallah urang baris patpang deui dina dongeng anu sami bagian ka-7. Hatur nuhun kana perhatosanana. Tata dan Nami Haja pamit. Permios.